tong sieun manggih ka susah, teu kudu hariwang manggih ka susah, sabab mun urang susah sok ngadadak leket kana ibadah. Terus manehnya sieun mah mun urang manggih ka bunga, sabab mun urang bunga sok ngadadak poho bersyukur. Santuikeun we nya. Urang bakal inget leungeun saha wae nu nulungan urang di saat urang pas keur kasusahan. Jeung urang moal poho suku saha wae nu ngincak urang pas keur kasusahan. Santuy bos, santuy bos.